geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeun, nu maksiat beuki maceun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beuki anteung, kana ibadah teu mayeuh. Alam dunya beuki rusak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunya geus pakeuwuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacuh, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki